Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al-farus salat yang jadi kurang yudak dalam yukumah. Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa adhim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadikum ajsad wa ala qablikum kubur wa ala yusri wa sallim. Amma ba'du, fayayuhal hadirun, hadirat taqullah haqqa tuqati wa la tamattunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kasih komandonya. Upami dia direng. Allah. Panas kompak siapa? Ya. Jadi 1, 2, 3. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Acan dia mah. Oh nama? Mahaja. Bukan dia mah. Ustaz, mulai melawatnya. Sabar Ustaz, mabuk zaman ayuna. Seru Ustaz ATM. Artos tinu. Mau? Makanya mulai ke mau dah. Alhamdulillah. Ayah proyek, menggali kubur, tahlilan, dan sana kupas. Mudah-mudahan nanti saya kayak mau laut jadi. Nah tentunya lepaskan gelas setelah acara lajeng. Nanti tekan larasan asli mati garut. Dan larasan ditugaskan kukun guru di Jeroko. Di Garut di Kelana Ustaz Akel di Garut di Majalaya Haji Soy bisi aja di YouTube Ustaz Akel tadi aja lemaknya jadi bumbang hari itu kadir itu hapunten upami ngeser suan bener ada kia gitu kerasa nuju Nuryang nuju Harge kumargi hari itu didatangan lebar. Nah, ibu-ibu nggak ngerti. Karena doakan tapi sing kiat, sing sehat, amin. Ya, oke, Pak RW, namanya sambutanana saya bisa. Mana Pak RW? Iya. Eh, alhamdulillah, orang doakan Pak RW panjang yuswa. Ya, sehat Pak RW. Panjang yuswa lebih ke akhir zaman, amin. Tapi Ngupingkan dengan sambutan anak saya, ya dalil. Wah, siun dengan Bang Emok datang ke wilayah itu ya. Mohon maaf. Ah ya Pak RW, Bang Emok. Hah? Rame. Lomba. Suban dari kota mungkul di gunung, dia berhari yang Bang Emok. Dekat ini Pak RW. Anu sok kena Bang Emok masuk ping piung nanti.
paling parah-parah maksudnya yang solo. Tuh, toh sambil omek kena hati lalu. Subang ketuhan. Tos atau sama emoknya baru sila. Tahan dite di Bandung Haji Akbar terkenal. Hari wasanu asli Dede Suryana Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah. Pamugi Nabi Sumpin Kadiel sing emoknya karena tujuan lu tadi ya Nabi Sumpin Kadiel teh ya dihente-hente batin mulahan periogi lu lulur entah aja yang ngerti-ngerti periogi dulu sok ngelomain duit tapi terlombain dulu gak kasih dulu tak les boga dulu lomba dulu pasti kan itu nanti bakal lomba dulu tadi selain jadi pak pake pemajikan zaman ayah nama toleh dina pikiran nanti duit atau mereka duit kumaha namanya seletik-seletik kamu tuh kungalin tenteh pake duit resiko budak make duit kapasar tongeng kudu mawa duit biaya sekolah kudu make duit buka salon oge kudu make duit itu tolong berasal subdian yang perkara termasuk iya saragam pengajian bisa lalunas kita sarua banyak nanti kudu make duit kudu make duit mah subdian yang perkara timimiti dulu tepikan kanu gede ayah nama toleh nggak ngedu tong borah itu bahkan mau oke ayah nama butuh du butuh du mah saat tadi anu mau butuh duit cina cirian cirian telepon mau mau si mata wawalang butuh duit 2000 tepriok itu ama doa Rosmawati. Nah, ini biasanya apa minggu sok sabaraha lami di dieu mah? 2 jam. 2 jam. Iya. Wah. Nyeca kadewe. Ini 2 jam, 5 jam bari dieu cenah apa yang koyuna sabaraha. Ade. Namun sagarut bajau. Tak itu mah lanjut mah tos kieu mah segala puji kasampurnaan puji sadayana kagungan Allah milik Allah puji kodim ala kodim puji kodim ala hadis puji hadis ala kodim puji hadis ala hadis kudulillah sadaya puji mah milik Allah. Ngangkata anu kaupatna sok aya puji hadis ala hadis aya kadangkala na jalma atawa makhluk sok muji ka makhluk atawa dipuji ku makhluk saur para ulama ahli tauhid wayahna lamun urang ngaku bener-bener makhluk aya anu muji manikase manigelis saur ulama wayahna buru-buru uihkeun ka Allah nyebatkeun alhamdulillah lamun mah aya nu puji mah manigelis aduh mah teh cenah eta bisi dikhawatirkeun bisi murka bisi ngaku da puji mah sadayana kagungan Allah itu
dan makhluk nganggar hakikat wujudnya mah nya la wujuda illallah eueuh anu aya anu wujud kabeh angin Allah. Jadi sebenarnya urang teh eueuh hakikat mah Allah Allah keneh ku sabab urang aya mah di aya kitu tah. Nu kadua salawat liwah salam pamugi salamina urang limpah curahkeun ka junjungan alam sayyidul wujud ya hadihil makhluk sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma rada serius heula ya kieu ye ma aya empat malaikat sumping ka Kanjeng Rasul ya Muhammad Jibril, Mikail, Israfil, Ijrobil. Ya Muhammad, saur Ijrob, saur Jibril. Lamun mah aya umat anjeun, sadinten sawengi istiqomah, ulah poe maca selawat 10 kali. Istiqomah ulah poe 10 kali. Kumaha saur malaikat Jibril? Kuring arek mawa engke di poe kiamah. Ngaliwatan kana siratal mustaqim seperti kilat anu nyamber. Nah, ku Jibril urang mun istiqomah sadinten sawengi sabaraha? 10. Maca selawat 10 kali istiqomah bakal dibawa ngaliwatan siratal mustaqim seperti kilat anu nyamber. Kitu tah. Dinah teu dinah? Sae teu. Anu kadua Mikail ya Muhammad lamun mahaya umat anjeun istiqomah sadinten sawengi 10 kali maca selawat kanti kuring bakal mere minum di talaga Kausar tuh tong sabeberangah sacangkir cacak-cacak sapecrak talaga Kausar lamun aya anu lebet kana ieu lami sabaraha puluh ribu tahun, sabaraha miliar tahun ke di akhirat moal pernah ngasaan harus ejeng lapang tah eta kamulyaan teh dipasikeun ka umat Kanjeng Nabi Muhammad anu istiqomah maca sholat sabaraha kali sholat 10 anu katiluna Jibril, Mikail, Israfil, Muhammad lamun mah aya umat anjeun istiqomah sadinten sawengi maca selawat 10 kali. Sur malaikat Israfil. Nah, kuring arek sujud di payuneun Allah moal waka diangkat ieu mastaka. Sur eta malah Israfil moal waka diangti cangkatkeun ieu sirah rek terus sujud di payuneun Allah satuntung Allah can maparin hampura ka eta jalma anu maca salat sabaraha kali 10 baca anu kaopatna Ijrail ya Muhammad lamun mahaya umat anjeun istiqomah sadinten sawengi 10 kali maca selawat ka anjeun kami rek nyabut ruhna eta jalma seperti nyabutna para nabi sareng rasul ruhna ku hati-hati nya kumaha kitu nyarina sakartuna lamun mah hayang apal seperti kumaha nyarina sakartuna maot aya di dieu gaduh bedog di dieu nya ci kurang cacam 1000 kali awak kurang cacam 1000 kali pi kumaha teh nyarina tak melok oge dicabut ruh teh kitu makanan lamun mah mun karasa nyeri maot deketan tukang gaplek aya dieu sok tukang gaplek aya loba geuna sah tetuana oh si wikunyum kebalik kebalik itu mah daun sababna daku bapak Tuhan aku besok itu akun ae besok gara lapu emang oh
modal. Baik. Ya, itu Pak. Kunci. Makanan segera bakleh. Kurang doakeun sing engal-engal mo. Mohon ampun. Eta sah. Eta ngadoakeun modal ka baturanana. Aduh, hayu. Mohon ampun. Kosok mah si bapak gak rakleh mah. Hah? Tegaul. Tegaul mah. Ilmu gapleh teh untuk melestarikan ilmu matematika. Sok lulusan SMP, SMA, bahkan perguruan tinggi diadu ngitung ke tukang gapleh. Mual bisa ngelehkan ke tukang gapleh. Leres pak? Sampai lalu kekil weh, bah, candi itu mau beres apa? Lanjutkan di negara rapleh rame ke ayah kegetungan mulai ayah di mama nabi ajengan lalu ngaji ngalarang karena gapleh tapi menitah sok rame ke enggak namun sababnya salametna hiji kampung moal asup maling, moal asup bangsa kusabab ayah anu begadang. Ya. Ayah bangsa tarik asup murah loh siap ayah maka murah balik ke bangsa urun nunggar rapi ayam beak nyamanya lalu lipan makanya karena rapi terus lah. Dan karena gapleh sumanget, karena berjamaah oge kedah langkung sumanget. Itu tah. Kusabab lamun mah karena gapleh sumanget, karena berjamaah tu sumanget, sok lamun maot tong dibawa ka masjid disolatkeun gantungkeun di pos. Mayitna gantungkeun di dieu. Solatkeun di dina pos kitu. Lanjutkeun mah. Tah geuningan kitu tah. Maca selawat teh. Sesarengan enggak? Sallallahu salamullah ala Toha Rasulillah. Sallallahu salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassal Nabi bismillah. Bakal ngajar rauh tuhan layang deket di ulama
waktu kohar jenang ini. Ibadah nama ibadah, sholat nama sholat, puasa nama puasa, tapi hampura ibadah na temake anjuran ulama. Sholat na temake anjuran ahli fikih, leh seukur sholat leh ukur. Sedangkan seukur kajian Nabi, waktu numan dewoy ya ilmin ya malumah binatun nabi. Si sakal baik jalma anu ibadah tejeng ilmu nah maka datu laku palu ditolak mulai tarima aku berarti nupri ilmu teh wajib kudu pak makanya kini jaminan di kanjeng Nabi ye paling aman apa? Kajak sudah teh pada jarak kopi sudah teh panitia dan biasanya ngaji mah sopi pasihan kok namun kopi teh sop kejel sus iya dong kosong iya kosong lempeng seumur ngaji di preng ya suka teh cari era iya namanya iya teh kamu ngalamin teh, cai hera, cai sedo, cai sedo aja, tuh. Seger, hari cai hera. Sebab cai hera mah cai murah. Cukur ni senang jengah lah, malah boleh. Mana kopi nama? Oh, lu nak? Lu akan kami bapa sinyalu. Amin. Sini lah, aku sok ayam. Nya nyanung pada olahan. Nah, nyanung bojo mah hijau, oke, mau se. Kau ini mepet buku. Tuh, pak. Ya, nikmatin saja. Sama tae, ikan gini akhirat, pak. Kers, caroge anu soleh. Nyah kabojo tenyanu di akhirat ku kesabatai ku Allah bakal dibere 70 bidada gitu amin ku pak 70 bidadari pak per bidadari susunan 2 kali 70 140 susunan ungal kowe susunan makanan untuk hayangnya setuju mah? Lalu ke satu juta awal lanjut ke teh dugi ke mana ya? Susu susu senang kamu tak karena susu mana para rugi tapi rugi oh aduh bahan teh aduh ini menit iya adek pokoknya mah tong diren ngaus sabab aya jaminan sahur kanjeng rasul jaminan pikeun jalmi anu sok rajin ngaos lagi kahiji manen kaqola ya ta'ala ma ilman dzikir lahu min qabli ayat suwa eta redak sinu kahiji manen kaqola ya ta'ala ma ilman dzikir lahu ma taqaddama min dzambi dua nana eta sing saha jalma anu ngalengkahkeun kedua kakina kana tempat pangajian maka dihampura eta jalma samemeh ngalengkahkeun kedua kakina
Nah ibu-ibu, bapak-bapak terus hadirkan diri sampai mengalekah dan sampai anak-anak terus dihampura dosa dan alhamdulillah dihampura dosa dan gara-gara itu merek kopi yang susu keajaran dibalikin dulu dosa itu teh manis saja nanti kapan do? Tak gitu. Ipan itu ya, nanti cewek lagi yang itu. Pak ingat Pak RW itu agung-agung sana. Kalau nak, weh umurnya. Liren, Pak RW asli RW. Go. Oh, pasihan susu Pak RW itu salah. Setuju Pak RW? Setuju. Dibela aku ambil Pak RW. Cingkang. Jangan. Nah, itu kok ke 10 lah. Pirang tadi kan anu di mana? Wes eueuh caya. Atuh lagi ngaji kenging susu. Susu. Nah yang menang anu 70 bangke di akhir ya erat di akhir lila ya sahabat saya Pak RW mali kaya susu mali kaya susu Pak pinuh di rumah susu di akhirat Bapak RW 70 tidak ada akhir heksal lengger mau lepet-lepet kejikan lima mer kembali ini sekali yang hanya suara di kanak kerek ini dekat di bentuk lah kemana weh ngaji mah kasih susu-susu dibahas gitu daripada saat alih weh serius udah mulai tuh Ongkoh ngaku nak siap 2 jam, 5 jam. Saya tadi nyebut 5 jam. Kuncan saja mau minus. Terus dulu. Nah. Ini ngaku kedua. Nah, ma. Abdi muridi ngaros ya. Suka bumi, Cianjur, Lembang, Bukitun, Kagarut, bahkan pamungkut, Santolo, kata si. Tadi kersakun tepa kanu ngaros, lolobana, lupinuh, zaman lain nama. Oleh ibu-ibu alhamdulillah berarti tak peduli dengan ibu-ibu tepuk tangan dong ibu-ibu oh, oh tinggal di bapak-bapak nama coreng kan luka memang terang dulu iya teh di dia terkengin dulu di masjid terkengin wah hebat ada masjid yang lupa sama-sama dulu benar itu naon itu matikan handphone di dalam masjid smoking dilarang bicara ketika sedang khutbah ari nu khotib kumaha kudu ngomong kecuali khotib gitu untung khotib gak tuh macam ya tuh macam apa? Cici nah sudah cari mulai-mulai untung itu sudah tuh bisa oke jamaah tos dan aneh-aneh mah hari anu betul ngaji ibu-ibu mingguan bahkan sasihan ngaji Senin, Selasa, Rebo, Kamis tepikan kami ngondoy teh ibu-ibu nabi-nabi kan ya kok lalu pengajian nanti suruh tuanmu jadi NU mah tuh boleh dahar so mulu dan pasti dahar terus naon deui tahlilah dahar dahar deui wae raja mah kuduh sayeuna nya mun Ramadan aya deui makan itu ah teu jadi tapi aneh mah
anu rajin ngawas ibu ibu, bapak bapak ayah, tetapi seperti bangga bangga mana ibu ibu, tapi tidak sadar anu pintar nama anggar bapak bapak lain ibu ibu, cowok orang bukti ke orang pecahan, ustaz jadi saksi bisa bilang bohong. Pintar nanti bapak-bapak. Oh, kurang bapak-bapak hula pecahkan ya. Terus ya pak. Bismillahirrahmanirrahim. Salamu qawlan min rabbir rahim. Terus. Ibu-ibu sih. Salamun ala Nuhin fil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wah, wah tak kuping karena bapak-bapak di sini kaya waktu lagi. Anu panggang-panggang-panggang. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyil lana min amrina rasyada. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Waduh, 11-12. Sauna ya Pak Kadus, mana Pak Kadus? Oh iya Pak Kadus ya. Ya itu kayak kopiah. Luar biasa, terbit-terbit ke Pak Kadus sebentar ya. Mudah-mudahan si ayah keingatannya welcome. Titik-titik sekali lagi lah. Hanya dia. Oh, dia. Lo memang metri. Oh, ma, sahur kajian Rasul jaminan anak jaminan songgawas ma. Man salah kapori kon yang tahu sufi ilman sahalallahu lahu kori kon bila sing sahaja lah anu kersa nyupri helu ngalengkah pun sepean anak nici prit so sepuh ma karena tempat ilmu sahur kanjeng rasul engke di akhirat bakal dimunahkan karena lawan ke surga. Sedangkan surga ke lain di akhirat hukum pak di dunia oke aja. Nah surga dan dunia tercapai na cita-cita kopi kopi susu alhamdulillah. Iya lain kerpa RW lain kerpa
Pak RW kan? Itu mata tah atuh karena puncak acara kieu dina hiji riwayat mah bahkan dina muka sampai 30 melihat dina dulu tuh udah sihin oke aja Allah teh nyiptakeun hiji malak nyari malak teh mufrad ai malaikat jamak jadi Allah nyiptakeun hiji malak tugasna ngulilingan alam dunya kieu mah nuju ngulilingan alam dunya ningal aya cahaya nu ngagebur ti bumi sampai katembus ka langit eta malaikat lungsur milarian sumber cahaya si horeng nah aya kuhak lepas eta malak kana lepas kuhak si horeng aya hiji jalmi keur ibadah kutajungna eta malak nanya ka eta jalma eh di sana ari lain ngesebar halila di jero muhayil cek sapali kaul 60 tahun cek sapali kaul bahkan 200 tahun tak pernah ngelaksanakan migawe maksiat seetik etik aja sehingga ku Allah diberkahkan bisa ngeluarkan energi cahaya sampai tembus ke langit luar biasa belinya. Eta jalma nanya ka malak. Heh malak. Nah sedang aja nuluy hebat timbatan dewek. Ceuk urang pamungkut begitu. Nah aya nuluy hebat cenah timbatan uing. Tapi kan kaca hayat tembus ka langit. Ah iya sedang di maneh naon-naonan. Lah saha kitu? Engke umat Nabi Muhammad di akhir zaman anu ngalaksanakeun puasa Roma Romadhon ngelehkeun jalma anu ibadah 60 tahun ceuk sapali kaul 200 tahun di jero kuah bari teu ngalaksanakeun maksiat eleh naon-naonan dibandingkeun sanes anu puasa bulan Romadhon tambah kana kedah kersa kersa saur Romadhon kersa siap. Anu kedua na, aduh keselangkung ya, iya selangkungan gitu, iya santai, nah berarti iya terus waktu sena lembur ya, ajengan kemana kan? Pak Kadus, Pak RW, namanya Pak Kadus. Anu kedua na dia ya Pak Romadhon. Sorakin Rasul sing sahajar ma'anu ngarasa bunga ku datang lah ngarasa bunga hukum ku datang lah bulan Ramadan haram Allah jasadu halangnya diharamkan jasadna genarat ku segenarata tapi ku ngarasa binat lah hukum makanan sepuh kapungkur maka nyambut Ramadan nya ku mang rupa-rupa lu penting mah baru lah weh, baru dah senengan rumpul sepuh kapungkur mah abis nuju alit ya kiyo tiap keluarga ini ada matuangan bruk dicana kamasir sadayana sini tukor dibagi-bagi kita sini tukor sini hasaan eta resep nih ngani recet na jeng ribut na baru dah eta parbut kada tuangan tak eta teh bingat ku sabab ada nyambut Roma tak itu hari iya mana daya tumpung-tumpung acah ya baru nyapa kamu satu bintu-bintu kan dulu kedepasian tumpung serang informasi terakhir tadi ku Pak Kadus kalaku kesambutannya Pak Kadus ya kudu nama sambutan Pak Kadus dan eh nyumbang ayah Najia motor mobil pokoknya mah sampai ke 17 tanggal 17 sebenarnya laras
sampai dengan tanggal 17 anu seket pelatna pajakna tuh dibayar ditahan sana unitna teh 3 tahun tah itu tah kamari mah di duit di Garut alhamdulillah selamat prit papinggir puting-puting ayeuna mah razia pinggir dulu pak siapa dari mana balik ngaji enggak percaya diperiksaan pak dan pantoharu tukang sarena bagasi pas buka bagasi rumah ayo ya saya cari ayah opa ayah ramina ayah pak kakak wah benar senangnya jangan balik nah balik ngaji tutup balik salamat mana sana naras ustad winaus tak makanan kade balik video daripada dewek ditewak ke polisi mending kene gelut heula jeung panitia ayeuna. Daripada ditewak ku polisi. Satuju Pak RW? Tojong teu teh. Ibu-ibu mah rada dorek sakeut. Pangajengan teh nutah. Anu selanjutnya ya di abdi mah aya riwayat naon sababna abdi nome ngaruningakeun sayati zamanul ala umati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Oke akhir zaman ka umat Kanjeng Nabi teh bakal tumiba teu barana tunggul we ka jeungan ka ahli fikih teh teu hararayang leutik. Nah upami kitu ku ajengan teh diajak hayu sanjeu urang ngadamel kencereng wakal mulai hari-hari semangat awal mulai hari-hari ini mulai hari-hari tapi pun kasih rutinnya nah, mudah-mudahan ya urang kagugah diri ku sabar ku sahur kanjeng Rasul fayabtalihimullah lamun mah jauh di ulama teu hayang deukeut sareng ahli fikih Allah bakal nulibakeun tilu perkara aya manuh hiji Allah bakal nyambut barokah rezekina hampura sanaos gajina 10 juta 20 juta bahkan 50 juta hampura lamun jauh di ulama jeung ahli fikih moal barokah dina ladang gajina dina penghasilanna gede ku gede na eh budak kahiji bisul sawah kaluar budak ku kadua otot leho semut pemajikan sintanya lo sawah kaluar Allah gulungan itu no pak misuri bareng we pak misuri gulungan budak nak beli motor, dibelikan motor lain dipakai ngaji, lain dipakai sekolah bener, kalau kah dipakai trek trek. Tewak beli ke polisi. Nau siapa yang di kekebutan? Hampura pak, abis ke lain kekebutan. Iya terbuat hayang ngomong. Si goreng kekebutan teh hanya lo. Daripada sedang pipa kabosan minajo ini ngebut tak makan bro gara-gara nyebutin itu salamat ke polisi dari tewaku tak makan orang dia bisa nyarajia buru-buru nyebut lamun ayah rajia koyo umo daripada kabosan minajo badai dikitu pak badai hanya ditawar polisi dari dicabut barokah rezeki nah anu kadua bakal dibere pamimpin anu teu adil di wilayah eta bakal aya pamimpin anu teu adil dipilihna mah dipilih ku masyarakat tapi teu adil eta ngabagi deung PKH ka dulur-dulur nah di luar rawuh da kan tolong mah teu dibere
laras tak? Mak juga nuhoyo. Itu padahal lu nggak ASN, SNS RT, SNS RW, pemerintah. Itu nah hari anu nyomongin jadi goreng RT dan RW. Dan kahatos lahir dari PKI dan hoyo PKH. Hoyong PKH, hoyong? Hoyong. Oh, berarti lamun hoyong PKH selalu aja nggak doa sangsara. Nggak PKH, maka ngulung sangsara. Lanjutkan anu katilu, mah. Tah, anu katilu, anu paun, mah. Ya khruju minat dunia bihoyri iman. Bakal maut ngantulkan alam dunia. Bari dunia iman sarang Islam. Namun dubilah ini. Tak itu makanan kadek terkini tepi dulu lah, terkini tepi di ajaran sabab kurang masa pokoe sadinin ten tikus musi enak pola pola teh tetapi tikus tak sok tataan mak lagu bungi budak etah kau sehat dengen hayang doa nyuwun kencai kasa kagus tak naras mak sok. Aya anu hayang disepitan syukuran ka saha? Bantosan anu. Iya. Teu sarumahna teh. Lamun aya nu nikah ka saha? Ustaz. Oh, salah aku nya ka ustaz. Sotakua eta. Eh, tengah penting eta konsiap beungeun. Pamajikan aya nya jeung ka saha? Nah, bilang-bilang kabiran. Sahan nunggu ka ustaz. Peladangan, Pak. Lumayan. Nih, ini raya, tengah raya itu. Peladangan anu maju. Ladang ka. Sempat dibacakan tetap tunggu tinggal tunggulah tetap tinggal tunggulah tunggu setuju karena saya dapat kasih aku pengawasan si maling si mamalung yang ini si kebetulan itu kamuah pada siulan berun si maling si mamalung siulan lima u berunui desa pas bentak nyawa katigali hidup anak sia-sia puna berarti kalau dilihat makan dulu di bantosan mah di bedolnya upahnya makan baru ditekan atau baru di bedol itu di bedol setan gorok teh kalau kapan lagi kata sah anu maju nuah gorok teh ustaz yang udah pernah yang udah sudah deh sudah udah si boleh itu. Makan atau hayang kalah dengan laju makan alamun pada babar kudu di krok kudu di krok kudu so bisa kajarian tidak tadi disangka silap kuda itu harapan yang itu panas di badong kurang itu gitu. Terok banyak lamun tos sepuh nini di carita. Kita tulatul uyun, kita tulatul uyun, cabutan. Solur para ulama, ameh pun kerdil. Tak itu banyak. Terakhir atau oleh-oleh ti abi, iya naun sabab dan tong tebih ti ulama. Ma, oleh-oleh ti abi. Itu setengah jam dia oleh langkungan ya. Sunan Kalijaga kapungkur gaduh kodam. Ulina kodam pembantu lah itu mah. Tapi tak ajar Islam. Nami nama Sunoni. Tapi lami-lami 115 tahun lah khidmat ke Sunan Kalijaga. Hoyong lebet Islam. Akhir singkat ceritanya lebet ke Islam.
Namun sebabnya etak nutenang ayah kunikmat tinggalin jami untuk sholat. Tah, akhirnya mas sudah kacang sunan nabi ta Islam kata sebentar yang diajar sholat. Kuma yang peanana satu panjang. Lalu saya sudah baca dengan apa? Sok baca sudah ya hayu ya koyum. Ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum sok sana sebutkeun ari masuna ni nyebutkeun ana kieu pa ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu nah, lain gitu ya hayu ya kayum sok ya kayuku ya kayumu ha geus sok kumaha teh sok penting mah salat eta mah keur salat mah ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu tah akhirna mah diceluk we ku Sunan Kalijaga teh mah kieu mah sunoni hayang sudah mulai sampurna bacaan hoyong dikseuna di Cirebon tah leuwang maneh sudah ka alas robah engke sudah bakal mangihan tempat bakal pinter sina di dinya singkat cerita nama pas di Cirebon ke arah alas robah di tengah leuweung istirahat leuweung eta kaduru kudu pakahuluan termasuk masuloni oge nuju istirahat di tengah leuweung eta teh bari wilit we ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayuku apa yang terjadi masuloni ge keur tidur sarua kaduru tepikeun ka tutung salirana akhirna singkat cerita leuwih deui ka Cirebon apa yang terjadi mah. Iya, abi tadi nggak bahas tong tebinti aja nih, tong tebinti ustad, tong numpang aja nih, tong numpang ke ustad. Nah, sebabnya tak iya barokah nih, diriwayat iya masunan iya kejadian asli. Barokah khidmat kasunan Kalijaga, barang di luaran itu iya oke nurut, weh, temupang kenapa mereka apa yang terjadi? Dugi kenteni gelar Sunan Gesang makamnya di sana Sunan Gesang nah disebut Sunan Gesang waktu senalika di alas roban kehuruan leweng salirana kadurung tepikun katutung Gesang nah ini gelar Sunan Gesang turku Allah diwaris perkara untuk kehati wakal ilmu tauhin ilmu kama'rifat tak makanan ma lamun maka yang mulia dunia akhirat kade entau tebih di aja nanti ustaz ulama jeung kiai sing rajin terus tong beurah di akhirat di dunia teh Allah bakal dibuktikeun bakal mulia di dunia dunia bahkan sampai ka akhirat itu kumaha geus leuleus nya ngomongna mah siap 2 jam 5 jam yeun can ge 2 jam seutik deui geus meski itu mendingan nggak bohong ibu-ibu mah mudah-mudahan dihampura selesai. Oh ya amin sur. Berarti tadi 5 jam teh nggak bohong atuh. Urang ngadoa. Aya teh akhir zaman mah. Ya mudah-mudahan sing ditebihkeun ti petaka musibah. Amin Allah. Di darat, di laneuh, cekolot palaneuh, laneuh dunia laneuh. Lebak. Ya, hapaleun babar ayeuna laneuh beda teh. Lebah cai ka kareueun nya balalanjir. Atu ditolong diga di dieu di pasir. Oh, supaya RW mah sanang angin rindu. Nya. Kabeh macam-macam dengan aya angin puting beliung. Nah, eta teh katara puting. Kok mah mun susuna teh katara. Katara puting eta teh. Kata putih, hujan susu, angin susu beliung, beliung dan sini tanggih ber, lumur nak di dalam pantainya lawang sorbu, sini tanggih ber, ya. Mudah-mudahan wilayah ini Allah dijaga, diselamatkan amin. Maka pahalanya mungkin. Pemugi lungsuran urang sadayana kudu disoleh-soleha. Amin. Sing bisa sukseskeun. Bagja dunya bahkan dugikeun ka akhirat. Amin. Atuh di dieu pamimpin-pamimpinna sing dipasihan kasabaran kan sing pamahan. Ya.
Oke, ustad-ustad dari dia sing disarekakeun dari panjang di suatu sing diagungkan milik sang rezeki nah, amin. Tak ayeuna doana urang doa tolak bala, doa tolak bala masa rezeki ya, tapi pangaranana kedah kieu. Eta sami sarang nolak bala sing ditebihkeun di dieu puting beliung. Nya sing ditebihkeun tanah anu lagala leser tanah rempah lalongsor sing diterbihkeun di wilayah dieu. Sing dikiatkeun ieu wilayah sing dijadikeun paseut alam dunya. Amin. Nya angkat-angkat saudara. Sing leluhur. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah.